mitra sadaya, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng katuna carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng karangan Koswara Ayeuna Nencak bagian ke-62. Wargi dongeng parantos dugi kanalika nyisari harita muntang tulung bebe ka Aki Cipta. Si horeng para mitra natangna ka Aki Cipta tuh sering nyisari dari sadaya kita. Gitu we tu Aki Cipta mah bungah we kadatangan ku nyisari teh. Wargi duit menang kasugemaan menang gitu meureun sigana. Gitu nyisari parantos kacekok ku Aki Cipta mah ga urang teraskeun. Oh, Aki wangi tadi abdi bade nyubian ya Aki. Hanya kalau ayah halangan, kalian halangan teh abdi tuh sanggem ka Mama Yunanana tanpa bantuan salira Aki. Bejakeun ka Aki, ayah halangan naon jing. Sok bejakeun. Abdi kasumpingan ku arwahna Neng Yanti. Udan? Rada ngagebeg Aki Cipta ngadeung bejak itu ti Nyisari. Mungkin Ki, manehna bungkeuleukan sababara kali nepungan. Ngan bentana teh upami ti payun mah hoyongeun nyaksian abdi laksana kakang Sukma namun wengi mah mancam ya umpami abdi nyilakakeun ka bumi mimi sareng ka padula mangka manehna bakal nyeun tindakan sieun abdi mari kitu mah ki ulah leutik hade nya tong salembang geuna ya aki aki bakal nyang hareupana malah poe isu ku aki rek dionang arwah Nyi Yanti ku aki rek diperukeun supaya manehna teu ngahalangan kana maksud urang sakitu anak ini. Aki salam kang Mama Yunanana. Dong disebutkeun Aki Cipta atuh. Saheula atuh ieu Aki Cipta. Nah, make teu sanggup sagala anak ieu. Tong disebutkeun Aki Cipta lamun teu bisa mereseun kitu-kitu wae mah. Ayeuna hayu urang mani. Sok kalayan tas mani hidep. Pokona mah ku Aki rek nijian. Ku elmu nu leuwih luhung. Aki rek nyimpen elmu di hidep. Supaya hidep leuwih lengket masket. Nipi ka inget ku Sukma ka bawa hidup. Sok leuwih alus, leuwih ampuh. Yuk. Mama ki mun mah bade baha. Di mana ibakna ki? Urang di kamar mandi atuh moanya ibak di mana di kamar. Da ki mah pan boga kamar mandi khusus. Ngan engke keur ngalaksanakeun mah maksud nu kadua. Pokona mah ulah kudu kaluar di kamar mandi tah kitu. Mama. Para wargi sadaya. Nyisari jeung Aki Cipta harita leumpang ka kamar mandi nu tukang. Tukangan imah bari jeung mawa cempor sagala. Dijingjing ku Aki Cipta atuh Nyisari manehna. Mawa cai dina baskom geus dicampuran ku kembang tujuh rupa. Datang ka kamar mandi tuluy Nyisari di mandian, malah geus teu asa-asa ku Aki Cipta digosokan awakna. Geus sakitu lemesna kulit Nyisari. Geus eueuh karagab deui atuh keur Nyisari bangun. Anu sugemangeun ge di mandian ku Aki Cipta digosokan tongong ku Aki Cipta. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Arita para wargi sadaya, rengse sagarupa gawe atawa pancen Aki Cipta dilaksanakeun. Malah mah geus kitu Nyisari beberes. Nyisari mikeun duit rada loba ka Aki Cipta, tapi ku Aki Cipta teu ditarima.
harita teh para mitra sadaya. Pokna teh keur Nyisari bae lantaran ku ayeuna manehna geus dibere kasugemaan ku Nyisari bieu. Geus leuwih ti ukuran, geus leuwih ti ajen duit anu katarima ku manehanana. Para wargi kaum dangu, duit diasupkeun deui kana loket geus kitu mah Nyisari kaluar ti imah Abdi Cipta. Bari awak ramah poe ngarasa lengu satulang sani, leles awak-awak meni asa lalocotan. Najan kitu manehna maksakeun muru panundaan motor. Nu teu jauh ti buruan celak naik kana motor tuluy dihirupan. Geleser maju beuki lila beuki jauh, meulah simpena peuting ngejempling. Motor maju mawa diri Nyisari geus lamokot ku dosa. Para wargi anu mulia, anu sami-sami ngalakukeun ngadangukeun ieu dong. Saditinggalkeunana ku Nyisari Aki Cipta henteu gancang-gancang sare, najan geus peuting. Nu nyata gawenangan Suraseuri sorangan ras kana kalakuan manehna bieu. Nu dipilampah ku manehna jeung Nyisari ti mimiti basa ngamandian tug nepi ka harita. Manehna nyeun kasugemaan. Teuhang kalineuk Nyisari deui. Hanya studi baheula we ku aing. Ceuk hatena Aki Cipta pinuh ku rasa bunga. Keur kitu aing ka ketrok kana panto tepas, ngetrokan ti luar meni tarikna. Lain deui rubasinana Aki Cipta harita. Manehna nepikeun kacuringan bakat ku kareu ngararasakeun kareuwas, tapi najan kitu manehna tacan ngiser ti tempat tiup. Nu kaketrok kana panto aya deui ngetrokan ti luar. Kadenge asa leuwih tarik leuwih jelas batan tadi. Kuhal eta pisan lantaran ngarasa panasaran. Teu burung Aki Cipta nangtung cengkatina diukna terus limpang ngadeukeutan ka palebah lawang panto. Samemeh manehna mukakeun panto manehna tumanya heula. Ngeunaan saha-sahana nu kaketrok harita. Ca. Abdi, téma ti luar sora meni halimpu tetela sora awewe. Matak dedenging. Abdi teh abdi saha? Nu ngarasa panasaran pangpangna manah puting-puting aya awewe nu nyemah deui bae. Padahal biasana mah arang langka lintang ti Nyisari. Aki Cipta arang langka kasemahan ti puting ku pasien awewe. Aki engke baris uninga ayeuna mah engal buka pantona abdi tiris di luar ieu. Ari kitu bade ka age kitu nyai teh. Sumuhun engal pantona buka ki abdi tiris. Sareng saha nyai? Numawi abdi mah nyalira ki teu anu rarencangan. Singawatos ki teu kiat ku tiris abdi teh engal bukakeun pantona. Meni enjing deui atuh nyai, bageur aduh ayeuna mah tos wengi ieu teh. Prayogina ge ayeuna ki ku kituna abdi priyogi teu pangsareng aki. Gege atuh ge. Najan mimitina ngarasa hoream kasemahan ku awewe peuting-peuting. Tapi teu burung Aki Cipta mukakeun panto. Jeung pamikirna susugana nulineuk ka was Nyisari, awewe nyemah ayeuna ka maneh. Barang berai panto muka breh aya mojang geulis. Bari katara leuwih geulis, leuwih herang, leuwih mencrang, leuwih cahayaan batang Nyisari nangtung di leuwang panto dibarengan ku umat imut sagala rupa. Malah kulat kelet. Imut mengandung pangirut kelet mengandung pamele. Wilu jengi semengi ki. Oh, ayo wilu jengi bagur. Nyalira wai zek. Tumanya bari jeng gempur bakat tingku kasima ku kagelisan eta mojang. Mungun abdi weki. Mangga aduh kalebet mangga. Mangga kalebet mangga. Mangga. Langeor nyi mojang asup ka jero. Aki Cipta gura giru nutup kendi panto malah terus. Ditulakan, gek diuk manco hareupeun Nyi Mojang. Lain deui nyeblakna Aki Cipta, milik pakaian Nyi Mojang, papakaian sing sarwa bodas. Bari ipis kaayaanana. Teke saha nami nyai teh. Sareng di mana ari kawi? Cumumun, lembur batu banyar karam pamilangan maksud aki teh, bageur. Cing sok carioskeun ka aki. Dareh deh tumanyana jeung sikepna Aki Cipta. Bari susuganan ieu mojang bisa nyugemakeun ka manehna. Bisi bisa mere kasugemaanna saperti Nyisari. Galenjeung imut mata kayungyun eta Nyi Mojang bari kalindeng ngajawab pananya si Aki. Yanti abdi maki. Yanti. Aki Cipta ngagebeg. Mun Yanti na geuning saperos nu reuwas ki, mun ngagebeg. Oh, teu reuwas Aki mah teu reuwas teu ngagebegna ki. Di mana kawi teh bageur? Tibabakan sirna hate ki. Utan tibabakan sirna hate.
Ulang seueur imutan aki, ulah nyangka nu lain-lain abdi mah jalmi apanan sanes juri, percanten teu ki. Da aki mah teu nyangka naon-naon geulis. Bageur. Mangga saurkeun nya. Kagungan pamaksa dan naon celeresna hidup teh anyaki. Cing-cing saurkeun ka aki ulah bade asa-asa. Pokona mah ulah aya nu didingding keur di sidang siloka belak-belakan acarioseun ka aki. Aya kapriyogian naon pangasumping wengi-wengi. Aki Cipta nalak-nalak jeung nyidik-nyidik kana kaayaan eta mojang cik pamikirna estuning eueuh cawadinana estuning sagala rupana pikaresep pinaker matak narikan ati matak kagendam rasa teh saenyana lain sakadar babasaan deui-deui eta mojang para mitra sadaya imut meni kareueut jeung matak moyageun kana jajanti pok nyarita deui malah kadenge sora asa leuwih halimpu batantan. Abi teh umur mah tos 20 tahun aki 20 namun teh acan gaduh bae salaki duka kumaha abdi teh dinyang-nyang nyeri wae ku lalaki teh ki ngalalaki ka diri abdi mah sok nyerikeun bae ku kituna mugi aki tiasa nulungan ka abdi sangkan ka abdi seueur nu bogoheun seueur nu resepeun ki. Ku teh teh kitu jadinya geulis hawa tos teh ngadunya. Duh meni asa tos nyeri hate we tos ngalamu ngalaman katugah teras-terasan abdi teh ki isi abdi teh ku tatangi disebutkeun parawan jomlo meni ngaleungis eta mojang hayang dipikarunya hayang ditulungan dina kasusah ngaku aki Cipta nuneuteup wae ka manehna ti tatangi. Oh ai perkawis kitu mah gampil anyaki ulah janten imutan mun wayahna upami kersa mah hidep kedah diibakan heula ku aki. Karasana ina malam Jumaah, tangtos bakal mujarab hasilnya. Tangtos baris nyuga makan. Tong boro lalaki biasa, dalah laki nupang benghar nage baris bogohen kaidap. Nuboga salaki ke nuturkan gera. Lalaki nuka sepisan, tangtos kunyai baris kaedanan. Nanya gitu, syarat hidup kada kersa diibakan ku aki. Kersa hidup. Mangga teh sawios-wios malah langkung tigitu ge abdi mah mangga. Dai maksudnya isu, pura-pura teu ngarti. Masa pertos nusanis pamaget wae aki mah. Namun abdi mah ibak ngalim di dia ki. Ceketanyi mojang bari ngadilak para wargi. Ku tak jalim di dia, apalagi mana gitu. Ayong di rorompok abdi. Tapi pamintanya yang buminya itu gimana sih? Caket ki, sekedap ge baris dugi. Nah ki kersan tuh nyarengan ke rorompok abdi ki. Pami alima sobiasa abdi bade milarian dukun lepus nusanis wae. Memang tenang lapor, pemaksa dan aki mau laksana. Nanti kabita ku kayaan abdi nusaki nengner naki. Pami aki kersama aki. Tanggos baris menakan hiji kasugemaan ku gituna. Aina kene hayu orang sasarangan mios kaditu ki. Cek ni mojang umaja. Barigap lengen nyekal kana lengen aki Cipta. Karasa ku aki Cipta ya keteran aneh nu langsung harita kene sumaramah kana baya. Nyulusup kana sum-sum kana balung. Oh, mangga nining mangga. Janten nining upami kitu mah aki teh dukun panggilan meureunnya. Di sawios-wios. Namung, nyamoan naon-naon kitu sabuhnya ini di bumi, bilih ieu mah babaguna mah. Rada asa-asa aki Cipta teh. Sok sieun teh kolotna ni mojang teh sapagodos jeung kahayang nu jadi anak. Jabati kitu sok sieun ke Rusia manehna bocor ka nu sejen. Sepuh abdi. Mohon ieu mah bilih sepuh nyai kumaonam. Maksud bae pun bapa sareng pun biang. Ta eta sumun duang rama kali duang ibu. Sieunyeuk sia ka nuing kana ka aki atuh nepi ngusir ka aki. Meureunna lamun aki nepi ka diusir komo nepi ka dicarekan. Wibawa jeung kumaha aki teh sagaligus turun. Ku kiduna asa maning kene di dieu we lah. Ngaralangkung betah sareng ngaraha ieu tumanina. Nyanyi. Pokna aki Cipta setengah nungolo sangka ni mojang teh daekun di hurian. Di imah manehna daek di mandian teh di dia bae. Ulah make hayang ka imah ni mojang sagala rupa. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso.
Nyi Mojang para mitra sadaya nyarita. Kening aki mah saperos anu kirang pangalamannya, saperos sanes sepuh wae, bet kuneok memeh dipacok, bet sieun sareng rempan sanes samemeh kajantenan. Moal aki moal naon-naon di rorompok abdi mah lima bakal langkung tibeta. Bakal langkung tumanina margi di rorompok abdi mah teu asa saha, teu aya jalmi lian. Nu bener atuh nining, nu bener. Tumun nya abdi kedah susumpahan mah pokona mah aki sing bercanten ka abdi, da abdi mah tarang ngabohong. Aki mah percaya ka nining. Mun eta ari tuang rama ka tuang ibu, aki cipta keukeuh ngarasa rempan jeung salempang. Sieun engke indung bapana Nyi Mojang ngambak ka manehna. Komo lamun nepi ka ngusir, hal eta estu teu diharepkeun pisan. Kelenyu Nyi Mojang ngaku anu ngaran Yanti teu imut. Harita matak mundeuleun. Lambai nu amucuy beureum estuning matak narikana ati. Matak mundeuleun jeung matakna para mitra sadaya ngundang nafsu. Tong salempang da abdi mah tos teu gaduh indung bapa. Yuki wangios ayeuna keneh. Oh, mangga Nyai, mangga. Tungtungna para wargi sadaya. Aki cipta nurut kana kahayang Mojang anu ngaku ngaran Yanti, manehna kaluar ti imah terus lempang ka wetan keun ningalkeun lembur Ciputeuy. Anehna najan harita kaayaan poek bulan bari jeung malam Jumaah sagala. Nyi Mojang lempang na meuli gancang malah bangun anu ludeungan akar. Eueuh karisi jeung karempan lempang maju ka wetankeun, malah sakeudeung geus anyog ka kalireun sirah cai Cikandung. Cumungung palebah sirah cai nu loba tangka caringin jeung tangka kiara kiduleun jalan, diliwatan ku maranehanna kadenge anjing babaung matakeun. Nya kitu kalong-kalong haliber bari disada pating karoak. Harita teh meningaleut, diluhureun maranehna duaan. Aneh aki cipta kasebut dipuuh lepus. Anu pasagi ku pangarti, anu geus kasipuh ku pangaweruh, jembar ku panalar, harita ngedak-ngedak diberean keueung jeung sieun. Eueuh babandinganan. Reg lempang aki cipta eureun leungeun nyekel pageuh ka leungeun Nyi Mojang. Sieun nya ki mah Nyai, aki cipta bibiri gidigan. Kunaon aki make liren sagala? Cik Nyi Mojang bari neuteup kasih aki kabeneran dadak-dadakan. Kaayaan rada caang bulan sapasi nu tadi nyumput kahalangan aina nemonga. Ih, Nyeng, ari Nyeng teh sieun. Teu make sieun sagala ki. Sieun kunaon da teu aya naon-naon? Itu Nyeng. Nah, aku Nyeng teu kadangu suara anjing babaung. Balik kidul palebah saya cai Cikandung. Nah, di mana teu nguping naon-naon ki? Bujang-bujang anjing namanya teu nguping jurig-jurig acan. Itu Nyeng. Oh, Nyeng tinggal itu. Kudung urang kalong meni rabeng halibar ninggalkeun panyaye pangcicinganna dina tangka caringin jeung tangka kiara di sirah cai Cikandung katingali jeung nenek ci aki cipta dangah nempo kalong-kalong nu ngaleut halibar luhureunana. Tunya aki mah abong tos lamur socate sok satinga-tingana da abdi mah teu ninggal naon-naon ki abdi mah nyaan teu ninggal naon-naon bujeng-bujeng kalong abdi mah teningal manuka piit-piit acan. Katara pamolah Nyi Mojang bangun eueuh ka sieun teh bener-bener. Nyanyi. Aki cita harita para wargi sadaya. Nyentak ka Nyi Mojang. Aya naon ki mun mata kreuas abdi aki mah nyarios teh tarik-tarik teuing aya naon? Eta nyening. Ulah sok sumrah kitu nyarios teh. Pamali. Anu sieun aki mah soak. Pokona mah di nu kieu mah ulah nyebat jurig, ulah nyebat ririwa wangi mah. Aya malam Jumaah kieu mah tempat harah naeun kumaha mun katuliskeun jurig. Jurigna atawa ririna datang ka dieu. Nanehna moal sieun. Hah, make katuliskeun jurig sagala da jurig mah teu tiasa nulis ki. Iditna ge basa eta ge jadi jurig ge teu mawa buku, teu mawa pulpen. Moal moal katuliskeun jurig ki. Ah, sok kitu aduh nya nining mah. Ulah teu kayak gitu. Ulah make sieun sagala ki lah. Tos ah boba borangan pisannya aki mah loba kasieun geuning. Yuang urma urang mapah deui ki ngaran engal dugi ka rorompok. Nyi Mojang ngajak lempang ngabedoleungeun aki cipta. Yu aduh. Kadenge ku aki harita teh para mitra. Apunten. Harita teh para mitra sadaya bareng lempang eta Mojang jeung si aki. Soki aki diceklan ku abdi nya. Bari nungtun si aki Nyi Mojang nuluykeun lempangna deui ningalkeun wewengkon sirah cai Cikandung.
Lempang tului kawetan keun mapai jalan nubala ku jejukutan. Tapi keur aki cipta najan manehna ngarasa keung jeung sieun. Aya oge rasa sugema jeung rasa bunga. Sugema jeung bunga lantaran lempang diceklan ku nu geulis. Lempang ditungtun ku mojang nu sakitu gumulengna. Leuwih ti eta aki cipta ge moji kana kaayaan Nyi Mojang. Keur geulis teh pikaresepeun. Oge elih ludeungan deui, estu mata kreug-kreug kana hate aki cipta. Malahan dina sajeroning neruskeun leumpangna dina hate aki cipta make ngagerentas kieu sagala. Meuli mata gereget teu nyai ngonyaan. Peuting-peuting kieu leumpang ditungtun ku mojang sakieu geulisna aya gigireun aing. Rupana estu mata sugema, tangtungan mata sugema. Yang ludeungan ni budak teh nya, jabati sorana mata deudengeun. Meuli halimpu budina ge matak ngoyagkeun jajantung jeumah. Aing mah tegera bae datang ka imah manehna yeuh. Manehna daekeun kitu mah. Diturkeun kana ka hayang aing yeuh. Paksa we teu nurut malah. Mun moal pirak ku aing geus ku awewe sidik kieu. Panyain di lalaki jabat cenah geuninganan di imahna eueuh sasaha. Ujal mah sejen lintang si Nyi Mojang. Yeuh. Hiji hal matak ngagemakeun tangtu bakal ngadatangkeun hiji kabagjaan. Mutaya pabadana ke diri aing mah. Bari anger leumpang para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Pikiran teu pararugu. Ulah ngabohong ki da hate abdi mah. Moal bi ngaon teh tiasa ngarasakeun yen aki nuju ngemutan diri abdi. Ulah mamam ulah salempang ki geget tos dugi ka rorompok tangtos. Aki bakal sugema geuralah abdi mah. Moal bade baha asal aki keur sa ka rorompok. Yu engalan mapana ki ngemetari dugi. Nya yu aduh. Aye. Teu caket kitu teh neneng atuh tapi kene. Nih ngom teh sabarnya aki mah nya. Ih, sana itu sabar ngan wei capek aki jejuh. Lembang teh komo di beuting mah. Suku teh tatarajong jabadi gemrongreung nih teh neneng. Nu matak pantas mun aki hayang ngagera cunuk ka bumi neneng jadi lu. Alasan wungkung leres mah aki teh palay geura ngarasakeun ieu naon teh panginten hayang kabagjaan nya. Nah, ti diri abdi leres teh ki. Ah, neneng mah naon geus sok kamana wae. Nyanyar pika isi naon aki teh. Kumaha neneng parandosa? Apa narosaki jadi waler?
naruskeun tapi atawa nepi panaros caket kitu panarosan aki teh nya nyai teh caket kieu geura urang gagancangan bapana Nyi Mojang leuwih gancang batan tadi kapaksa aki cipta leumpang leuwih gancang barengan Nyi Mojang nungtun ka manehanan kurang leuwih 10 menit ti harita aki cipta jeung Nyi Mojang nu umaku ngaran Nyi Yanti cunuk ka pilemuran nu katempo katempona ti isina keur jeung si Janu nari kolot eueuh pisan pika betahin tapi aki cipta teu loba pikiran nu aya mah pikiranana geus musir kana kajadian engke nu bari sakaradapan ku manehna kasawang mun manehna engke ngamandian Nyi Mojang bari terus ngalakukeun hiji pagawean nu teu bener tentu bagja meureun teu kungsi lila Nyi Mojang jeung aki cipta anjog kaburuan hiji ibah gedong sigrong lampu marakbak meni caang reg leumpangna eureun atuh patom patromak ge caang ngakeberai prok-prok Nyi Mojang nyarita ka aki cipta Tayeur rampok abdi mah Ki. Waduh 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 meni sae Ki yeuh neneng gedong sigrong sareng agrek. Yuh. Nyanti sanggi nyai kagungan bumi sagi saena. Sakieu meni agrengna. Aki cipta ceruk cerek muji kana kaayaan eta imah nu pohara agrengna. Saumur-umur kakara keur manehna nempo hiji wangunan imah nu agreng jeung sigrong. Cara nu ayeuna ku aya aya hareupeunana. Terus kita kayak nggak pulang wae juga, orang kalebat. Oh, mangga, aki mesti jatuh mutwe mau abadi wahasun. Pada muka keun pantobus, aki cipta jeung Nyi Mojang teh asup ka jero. Tetela kaayaan di jero leuwih-leuwih pika betahun, turu mata kresep nempona. Atu harita para mitra, para bot, bangsa korsi, lomari, habupet jeung sajabana protek. Lamun paparabotan waya didinya estu paparabotan wariteuh jeung marahal hargana. Atuh kaayaan kamar-kamar meni lalega jeung meni hurung herang. Matak betah keur nu nyema. Teu leleda deui Nyi Mojang ngajak ka aki cipta. Anu ka kamar mandi brus mani babarengan duaan. Malah silih kosokan sagarupa. Dina sihsihanana. Henteu make kembang tujuh rupa deui da kaburu geus teu sabar. Aki cipta yang geura nempo kaayaan waruga Nyi Mojang nusa ujerat. Beres mani tuluy arasup ka kamar sare. Leuwih-leuwih matak betah keur aki cipta. Jabati kamarna lega teh, harurung herang temokna, boh tehelna. Nya kitu dileuwihna ti kamar kalobaanna mah. Kamar eta Nyi Mojang estu. Meni sararungit matak segar. Anu ngangseu teh sanyana. Nya kitu tempat sarena. Jabati ranjangna alus kasurna meni ngadeuleuwih hipu. Atu semprengna ge sapray saten warna beureum meni hurung ngempur. Golehe Nyi Mojang ngagolehe atu aki cipta ge. Manehna ngagoler deui. Gigireun Nyi Mojang anu sakitu pikabitaeunana. Kumaha nyai kasaan teu ngayunkeun kana kahoyong aki? Aki cipta bangun teu sabar manehna yang geura laksana kahayangna. Kunyuk sumana Ki, namun ayeuna mah cape meni ge kulame heula. Aya kapalai mah meni engke atu subuh. Supados sahase kumaha teu kaabotan bari jeletot Nyi Mojang nyiwit kana leungeun si Aki dibarengan ku imut ngageuleunyeuh. Ah, nyai mah geuning. Kitu ah. Nya gedang teu nyaon-nyaon subuhnya subuh aduh. Namun awas ulah ngabohong nya bageurnya. Moal atuh Ki mah nya abdi ngabohong. Mangga wilujeng kulem nya Ki. Mugi sing tibras sareng mugi sing jongjon ulah seueur lamunan nya. Ah, da kadieu mah ulah nangkep aman gaya hansip Ki. Mangga Aki gerak kulem tong salempang, abdi aya gedengin Aki. Nya aya cari Aki dulu angko. Memang capek, tas leumpang jauh di imahna di Cipeuteuy. Tug nepi ka eta tempat rada jauh jabati kitu najan. Encan dilaksanakeun ayeuna geus sugema basa mani babarengan. Jeung Yanti, rada kaubaran kahanyakalan Aki cipta, tungtungna Aki cipta ti berasare. Malah teu kungsi lila kadenge kerek nyegrek gegelegeran. Kocapkeun isukna isuk-isuk manuk recet di sarana. Patemalan jeung pada baturna mapag datang ngabeurang nu pinuh ku kabagjaan. Langit lenglang taya aling-aling taya mega nu hahalang. Nya kitu panonpoe sumorot nyirnakeun nyinarkeun cahayana. Cahaya gilang gumilang awak karasahan sing upama langsung katojo ku panonpoe anu sumorot dina mangsa isuk. Kacaturkeun aki cipta nu keur sare tibra dina luhur kasur pohara empukna jeung sepray nu pohara alusna di jero kamar anu pohara harita teh para mitra hurung herangna lega jaba sareungit
bari rarasaan gigireun nyandingkeun istri geulis. Harita kadenge sora manuk baceo manehna jadi kahudangkeun ku sora manuk. Tapi barang berai manehna beuntak lain dina gebegna para wargi. Keur aki cipta gigi si panon sababaraha kali. Tapi nyata nu katempo, anger sarua jeung bieu basa manehna kakarabunta. Yen ayeuna manehna aya di luhur kuburan di astana lembur babakan peundeuy, lain aya di jero imah gedong si jerong. Neuh, kalakuan da aki cipta bongan sorangan ngaso heula ngaso. Sare gening teu make naon-naon, pakaian mah ngalumruk ijirinana. Geuk diuk bari rurut reret ka sakuriling bungki nyeta astana. Waduh, waduh. Cilaka aing ka tibu ku bangsa lelemut kaya kieu. Aduh. Nyatanya keur geuning aing ka sarat bujuring, kabawa ka astana. Waduh, aya-aya we bogoda teh. Beuh, ambeuh madak wiwirang aing yeuh. Keu sugan aya tulisan dina tutungguna. Kuburan Syah cenah teh nya. Cek aki cipta dina hatena bari terus nyelikan palebah tutungul. Poharana gebegna barang manehna sidik kana tulisan nu aya di dinya. Uluh. Kuburan Yanti, tangtu kuburan yang Yanti adi terena nyisari. Cilaka. Aing kudu gancang-gancang balik. Era mun kanyahuan manten ku watur. Komo lamun kanyahuan ku nyisari alamat moal percayaan ka aing. Heh, aing rek kuragi ubalik ye. Teloba omong geus yakin eta kuburan yang Yanti bari manehna sieun kawibirangan para mitra. Sieun aya nu nyahoeun yen manehna sare di dinya gesat gesut setengah lumpat. Aki cipta gagancangan leumpang ningalkeun kuburan. Ngakedik leumpang kakulonkeun mapai jalan urut peuting liliwatan manehna jeung Nyi Mojang nu nyata geuning arwah marakayangan. Barang tepi ka kalereun sirah cai Cikandung, ras aki cipta inget kana kajadian tadi peuting. Ayeuna manehna meunang kasimpulan yen paingan Nyi Mojang eueuh ka sieun bari ngomong ge nyebutkeun jurig. Nyebut jurig jeung Ririwa da nyata bangsa lelembut. Lain jelema nu ngabogaan keneh waruga cara manehna. Teu karasa acik cipta ngabiri gidi keur kitu gaya bagluhureunana.
aya kalong hiber, anehna baranggeus persis aya luhureunna pluk eta kalong ngurageun daun jati. Pluk minggang persis pisan kana sirah Aki Cipta. Bari jeung reuas kancang dicokot anabreh aya tulisan. Siga ku getih tulisan ditujukeun ka manehna nu eusina kieu. Aki Cipta, awas. Anjeun ulah wani nganiaya ka indung jeung Bapa Kuring. Lamun anjeun wani-wani nganiaya indung jeung Bapa Kuring, mangka Kuring bakal ngayakeun balitungan jeung anjeun. Umur anjeun tangtu moal lila. Hah? Geuningan mah surat pangancam ka aing. Aduh. Aduh, berat aing. Aki Cipta nepi ka ngalaleper awakna barang rengse maca tulisan. Ku getih beureum dina daun jati nu bieu murag di luhureun ningang ka maneh. Aing beuki yakin aya mah. Geuningan yang janti bener-bener mah kayangan. Manehna teu mikeun lamun indung bapana aya nu nganiaya. Beuh, cilaka. Bingung geura aing. Lantaran lamun aing teu ngalaksanakeun ka Hayang Nisari, sok cieun si aing bocor deui. Sok cieun kalakuan aing, heueuh nu sok babarengan jeung manehna dibejer beaskeun, dibeja-beja ka jalmadian. Mun kitu kanyataan tangtu aing jamal aduh. Dukun jamal aing moal aya di jelema nu datang minta ubar ka aing. Di mana eueuh jelema nu datang? Sandeuna atuh meureun. Heueuh, panghasilan aing leungit. Mangka ning saja bagus mereka nimatan, Nisari bakal bro-broan barang mere. Manehna mun kahonta syakur cita-citana hayang tina kanan. Manehna tangtu bakal barang mere harta bana nu loba ka diri aing. Tapi di lamun aing hantir kana ka Hayang Nisari, tangtu arwah nianti bakal tuluy ngancam ka aing. Tangtu bakal ngarah-ngarah, pikeun hinakakeun diri aing. Aduh, da kudu eleh ku bangsa lelembut. Yah, bagi kudu sieun ku bangsa arwah marakayangan sagalapan aing kasebut nukun lepus. Jelema nu geus labur ilmu, jembar ku panalar. Sungih ku pangarti, leber ku wawane. Hehe, moalnya aing eleh kudu kitu patut. Panawar daun jati nu aya tulisan ku getih. Dibalangkeun ka sisi jalan, geus kitu mah Aki Cipta neruskeun leumpangna rek balik ka lemburna ka Cipeuteung. Waktos nang Seep di para mitra sadaya. Aya mah diteraskeun daungeun teh waktosna ka bujeng Seep, urang cekap deui ka dieu bae heula para wargi, carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Insyaallah enjing urang teraskeun dina bagian ka 63. Bagian ke 62 mah urang cekap deui ka dieu masih kana panjang para mitra seueur keneh teu can ka dongengkeun. Ieu dongeng masih panjang mangga sapunya repegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.